Grup mah dari utama mah hayang geus. Lah mah Bayu. Biasa we. Heeh. Nah, aja yang nanti gua subuda mah. Kudu teuing mah budak. Kudu teu naon atuh kudu gelap. Kudu kuludung. Kebayang. Ya, ini barang dahar ulah sok beli nantung tong mali. Mali pamalihan. Tong gua ka dieu. Tuh tawaran tuh sih itu tuh. Tong gede. Gede. Tong oh iya nah iya. Heeh, gede. Benar. Tawaran barang dahar tadi. Tadi ya tadi. Waktu geus geuno yeung geus itu dieu. Biasana bener tuh lindu masuk bagi barang dahar. Tong oge. Aduh. Tong oge. Tetangga urang beri-beri. Lain tukang dahar tetap ya tadi apa dia tadi kan ya kalian tangga nah bere no tadi bere kue kita beda kolot itu let go Allah ini kan kali itu kan bere kue kan ya kan bentar gelap tuh mama kan aing yang nyohola itu apa kan kosong gue berekul barang barang dahar sorangan. Oh, siapa barang dahar sorangan? Subuhan. Ah, mas sendirian wae. Subuhan. Langsung sendirian. Wae. So. Ari mana? Urang mana? Atu apa? Bas tuang ditaros. Eh, apa? Urang mana? Urang Cicuruk. Urang Tasik. Ya. Daerah Aris ya. Pan aing teh tamu sia tuan rumah sia di subuhan ku aing. Asik gedek naon. Aing teh tadi barah daan, kajebak, jebakan meme. Sakarana kan Yusril Abdul Aziz. Waduh. Dengan apa pun menteri, beren kamari ketua partai PBB. Pak Yusril, tahu Pak Mahendra, Pak Mahendra, Isa Mahendra. Orang mana? Orang Cicuruk. Umur seberapa? 24. Dua opat orang kaya gini budak kaya gini geringan beda umurnya tapi nanti siga budak kaya siga umur 13 cari geng sana nyalina kawin kan kacan kaya kabur kaya tak kita jomblo sarua atuh pernah kawin tak bujangan kaya asli bisa dites tak Nesti sunatan betos coba nempok bapak ya kene ayah mak ayah ke pas maut maut ma bapak ya kene jadi bapak nges kawin deh berkunaan bapak tuh kawin deh berkunaan bapak tuh kawin deh dicarekan usaha ku indung kalindung mana maut iya mah nyini maut mah oh aduh tulilah budak ke komentar gelap rumah tusi jadi mama ayah kene mate nini kok indung mah ayah indung mana teh ngamak lamun bapak mana kawin deh emang ku ngamak ku naon bikin ditalak tilu sahanu ditalak tilu kuring usaha ku indung ah bener ditalak tilu wengges ngomong oh gitu oh boga dulur boga lance boga seberiji seberaha 10 lancek mana 10 lu bener bener mana anak ke seberaha kaiji bungsu mana pak bungsu masih nama bungsu mana kan jika nama panggedena yorena bungsu mana panggedena panggletikna panggedena boga adi barinci kilo panggedena abi oh lain 10 saya tinggal baru tahu udah ngapain gua ini komentar gelap mana seru aja mana kia awakna hah beda Jarangkung. Oh. Ai mana kunaon beda hiji? Tapi sakola baheula. Sakola. Tamat naon? SMA. Hebat. Tamat SMA, gawe tan? Cacan. Kunaon teh gawe? Ga punya modal. Emang gawe make modal? Gadul.
Ayeuna usaha naon? Usaha. Ayeuna usaha naon? Mijit. Oh, mijit. Mijit saha? Sahawe. Oh, lulusan SMA. Tamat. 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 Ayeuna teh usahana teh anu mijit. Mohon. Pangsa kapanggilan sabaraha? Oh, sakurang SLB. Oh, oh. Panggilannya sabaraha? Saurangnya sebarang mun merek beli dikit 10.000 aya 5.000 oh 10.000 aya 5.000 hebat keprok eta duitnya di kamanakeun jajan geus di sorangan beakeun kabeh bukan dicesakeun di kamar sesana di kamanakeun di simpen di bumi di nunaon simpen kasur di kamar dinaon, anapun kasur, anapun bantal, ceceng-cerengan, ngalomari. Ngalomari. Oh, oh. Masuk di berek. Masuk. Asyik, seri, sementara menurut saya. Masuk. Aik, ma, gawe naon. Ma, ma. Kita, gegero. Gegero naon. Di bumi. Gegero, sok ke sawah. Masuk. Ke kebon. Masuk. Sok tanur. Karena di, sok di, iya, sok. Gamalan agar. Oh, usaha gerna. Oh, dagang. Oh, dagang masa. Ma. Oh, ma dagang. Bapak. Bapak sok di pangusepan. Ibu saya dagang agar, bapak saya musuh. Bapak mak paling gede. Oh, ini damal di tempat musuh. Dawal di tempat musuh. Mana pencet? Oh, atau alus kreatif. Hebat ga, jare kawin mah. Ayo. Kasaha. Awe we, anu tadi. Gimana? Anjir. Iya, ayo. Dibikin ya, dibikin. Ya, ade. Pulang, ini kabentar gelap. Kang Sule mah. Sok ngomong, mun bogo kakak naya inung lagi aya. Sok, ngomong, sok. Ayo, sok ngomong. Ngomong. Alap yo. Oprok he. Full kawanina, ya. Lamun hayang kawin, lalaki mah gampang. Teu kudu lu batuk. Hayang ngene mun eh. Dilila ieu budak kasabet kareta. Adalah. Tinggal ini gelis terus ngeper gitu. Ya, ngeten. Lalaki mawenang, ya. Hayang munang jangkung, hayang munang puas, hayang munang parawan, babari. Teu kudu beungeut kaset. Nu penting mah boga duit. Oke? Oke. Oke. Hayang boga duit. Hayang. Hayang usaha. Hayang. Naik usaha naon? Dagang. Dagang naon? Dagang timol. Dagang timun di dorong di bumi di mah di bumi air mulina ya keluarga nawe air mulina sah di dagang timun bantun air mulina ya bisa di mah dagang nak kira-kira air mulina sabaraha mun timun tahu sabaraha mun timun 4 juta. 5 juta. Berarti mau seberapa? 4 juta. 5 juta. Iya. Tuhan Bapak. Banyak rezekinya Bapak. Amin. Kadayana. Amin. Panjang yuswa. Amin. Jadi gubernur Bapak. Amin. Sing nyak lancar usahana, amin. Sing wekel hirupna, amin. Ulah leutik hate kantungan, amin. Kudu leber wawane, amin. Loba kadae, amin. Ulah poho, amin. Kudunya aka indung, amin. Sabab indung jalan rezeki bikin urang, amin. Indung jalan kaberkahan, amin. Tuh Kang Sule bisa jadi artis terkenal, amin. Ulantara doa indung, amin. Mana ayah lu hayana? Indungna. Nih. Teka dia kanu naon? Pak
Papa. Lempang. Jauh tuh dari itu. Capek, jauh Pak. Oh, tepi. Tadi mah Lempang. Hayang lalajo beutingi. Oh, sing panjang. Pokona mah 20 menit.